Padahal tos tekedah dipanggil deh Kang, penunggu gunung teh. Kumaha? Genik tekedah dipanggil deh penunggu gunung teh. Tekedahnya? Apa dituntos ngejeleknya tekingnya Kang? Paling mana? Itu payunan, nganggo kupluk. Tos tekedah disunuti dipanggil deh Etama. Tekedah nganggo muhun? Etama, tekedah nganggo buhur sarang menyan. Ku hasep tangka jeng-jengnya biji. Ku boku berkah-berkahan hodam di dia mah. Di dia mah. Ku arpikus oke. Ku cangkang geladok oke rocok darongkap nih. Karena ya cina hiji hodam tekernya saya cina. Ayah itu mah jin tomang gitu. Kalau wargi. Tecan manjing. Ario mah sanes di lawang saketeng sanesnya. Curug Raden. Eta disebat menangkan Curug Raden. Wirehing di dia ayah curug gitu. Di paling mana? Oh. Laras ayah eta teh. Oh, mungkin urang ningal santos tuangnya kali itu nya. Dina video nu katilu nya. Oh, janten ieu mah sanes di Lawang Saketeng, tapi di Curug Ciraden. Di Curug Ciraden, mohon-mohon. Mohon. Ngan syaratna upami bade ka Curug Raden mah kada masak lah di pali dia merenya. Mohon masak lah. Palakiahna teh. Mohon gitu. Oh, bubuka lah. Bubuka. Oh, laras-laras. Gitu. Aduh, itu namun ayat di Curug Ciraden nih mah gitu. Oh nya, ari ate bade mirunseun. Aduh, mah eta nya. Mohon. Oh, mohon. Duh, bangun hadir ya di Curug Ciraden ya. Mohon. Tangkin palawargi urang ninggal Curug Ciradena. Ciraden ya? Curug Ciraden ayeuna mah urang ieu we urang masakeula tangkin. Urang ninggal kumaha cara masakna palawargi di dieu nyaeta ieu masak teh dihanapeun tangkal arpikus kalarasa nuju buahan oge aya ieu nu tos ngamama arpikus teh ngening tuh nyalehat mun raos saur teh amis kitu tah kitu tah can peureuh mah nya tangkin pantau terus duwi kareng sa ieu masak insyaallah bari sareng peuteuy mamna bahkan ngadadak ngalana oge kitu. Tah, ieu tos dongkap ieu kokina ya. Tah upami koki ieu mah ngisi kandung kaberesa tong diganggu gugat. Kedah punya lira ieu mah. Mohon dikasah ge kedah punya lira ieu mah. Keun kitu. Itu salah sawios anu ngageugeuh salah sahiji perusahaan badag ieu teh di kabupaten teh. Kitu. Menuju ieu ya. Sami-sami ngariung di Curug Ciraden. Alhamdulillah, tos hurung ieu seuneuna palawargi. Mung ieu aya kendala saalit, uyah ka kantun sora teh. Aduh, moali mah. Moali mah, tapi keun da aya keneh hodam nyeuseuh di palihanap, biasa dihubungi di calling. Mohon. Tah, upami ieu mah nya tos teu asing lagi di YouTube ieu mah. Anu sok aya dina ieu investigasi siluman ieu mah aya wae kitu, diwawancara kitu. Kitu, ieu mah. Da ieu mah lain lain para siluman nu asup kana awakna ieu mah awakna asup ka siluman ieu mah bisaan ieu mah leuwih sarieunan siluman teh nepi ka ieu mah ngudag siluman lain diudag siluman ih da ieu mah ieu mah karena karanu ge bisa asup atuh tah kitu tah itu berkahna tina buah geledog berkah karanu kana beus damri asup ieu mah kana beus damri ge asup tempo naon pan kempes ge ku ieu mah wah ditiup wae ripuh wae untut meuluk. Aduh, sumpah gue yang gogonyakannya. Mohon tuh. Teu kiat ari ku haseup mah ieu teh. Ari ku bangsaning siluman we mah kiat. Mun ku haseup ieu jeng-jeng. Margi ieu mah tangka jengena pasti semprot tadi ku Mang Budi. Jadi ulah haseup. Ieu mah ulama badag ieu mah. Ulama badag ieu mah. Ulama badag. Kunaon make disebut badag? Atuh da awak leutik ieu mah mampu mangul sound system. Ulama jobrogan. Jobrogan. Tong macam-macam lah ka dia mah. Oh, hadis nu mana nu apal ku ieu mah. Kabeh gelebeng. Woh, palawargi. Session ka sabar hiji video teh. Session kadua. Ieu bae jigana nepi ka bagian katujuh aya video teh. Oh, tinggal bedog oge kuat panjang. Rek nyiksik bawang. Mangapa lawagi urang sakseni kumaha cara nyiksik bawang ku gobang bedog panjang si jampang. Duh. Tingali daripada seket kalakah tahiyangan pelawan kima ya. Nah itu tata carana tuh di dia memasak oke nggak ngomong kacino ya. Iya empat siung bawang. Masak
Masako. Iya, tamihan kopi mokacino. Jadi supaya masak karasana tepuguh, kada hilap masako je mokacino dihijikeun. Tah ieu bedog teh sanes bade nyiksik tapi bade ngucek. Eta bang udah tanggalan a. Gayomen ya. Gayomen mohon. Tah ya bisi. Gayomennya hay masak. Tah palawargi. Tagening. Tah ieu mah di mana-mana bedog dipesat, bawang disiksik karek bijil. Tu gening. Mana Pak Logi? Aduh ayam. Main dia wae. Main semprot wae ieu mah. Lalap naon teu disemprot ku ieu mah. Ku kaporit. Tah cag palawargi dina video anu kadua ieu mah dugi ka hurung seuneu. Mungkin mah dina video katilu insya Allah nuju botramna sarang nuju ngalap putihna. Oge video salajengna mungkin urang ningali Curug Ciraden anu ngajantenkeun salah sawios nami di ieu tempat. Ieu para ieu ieu teh.